insyaallah akan disampaikan oleh Al-Mukarram wal Mu'adzam Kiai Haji Baim Jalaluddin Anuti Rangkas Bidung. Kepadanya waktu sinar tempat kami persilakan dengan hormat. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallam Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ya sayyidina Rasulullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi laila. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul malikul a'la wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul habibul mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil mujtaba wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Salatan wa salaman daimaini mutanajimaini ila yaumil jajah. Amma ba'da al masyhur amma ba'du. Ayuhal hadirun, ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Radhiyallahu anhum wa radu anhu dzalika liman khashiya rabbah. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, innama yakhshallaha min ibadihil ulama. Al-ayat sadaqallahul adzim wa balagha rasuluhul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil. Pertama yang saya hormati Al-Mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para ustadz dan tokoh masyarakat. Bil khusus yang saya muliakan Al-Mukarram wal Muhtaram Bapak Kiai Supiani. Juga yang saya hormati kesepuhan kita Al-Mukarram wal Muhtaram Bapak Kiai Haji Mu'ad. Juga yang saya hormati kesepuhan kita, orang tua kita Bapak Haji Andon. Juga kepada wasilah saya bisa silaturahmi ke kampung ini Bapak Ustadz Ujang, juga Guru Andon. Serbangan anak Andon kabehnya. Andon apa Andon sih? Andon.
Mahaji endon, Pak Guru endon, RT na RT endon beserta para guru dan kesepuhan yang lainnya yang mohon maaf tidak saya sebutkan namanya satu persatu, tetapi insya Allah tidak mengurangi rasa hormat dan ta'lim saya. Untuk itu marilah kita doakan mudah-mudahan para guru, para ustadz, para kiai, para kesepuhan, para alimin ulama selaku pemuka agama senantiasa diberikan oleh Allah umur yang panjang, amin, diberikan kesehatan, amin, sehingga kita dapat senantiasa menimba ilmu dari para kiai, ustadz dan guru kita dalam rangka menjalankan ibadah kepada Allah subhanahu, amin ya Allah ya Robbal. Juga yang saya hormati kepada Bapak aparatur pemerintahan baik sipil maupun militer, yang saya hormati Bapak RT, Bapak RW, Bapak Jarok, Manawi Ayah. Juga yang saya hormati kepada seluruh para jamaah, para bapak, para ibu, pemuda, pemudi, santriawan dan santriawati, bil khusus kepada para panitia penyelenggara Isra wal Mi'raj yang mohon maaf tidak saya sebutkan namanya satu persatu, tetapi insya Allah tidak mengurangi rasa hormat dan ta'lim saya. Untuk itu marilah kita sama-sama berdoa serta berharap mudah-mudahan apa-apa yang kita korbankan pada malam hari ini, baik tenaga, pikiran, dana yang kita keluarkan serta waktu yang kita luangkan demi menghidupkan acara sunnah Kangjeng Nabi ini, mudah-mudahan dibalas oleh Allah dan dijadikan suatu bukti bahwa kita selaku umat Rasulullah yang siap membela agama Allah, yang siap menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah. Dan Rasulullah pun punya janji, man ahya sunnati faqad ahabadi wa man ahabani kana ma'i fil jannah, yang artinya barang siapa manusia yang menghidupkan sunnahku, kata Kangjeng Nabi, faqad ahabadi, sungguh manusia tersebut telah cinta kepadaku. Dan jaminan manusia yang cinta kepada Nabi, kana ma'i fil jannah, nanti di yaumil kiamah dia akan duduk bersanding bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surganya Allah subhanahu, amin ya Allah ya Robbal ya Robbal. Berkat geus dibagikeun cek Abah Muad ieu madak ditahan balik cenah ge. Mantap ulah harenek eta lamun Abah Muad geus ngomong kitu eta. Wayah nanya lamun ngaji tacan beres ulah wakae nu balik satuju. Sebab penting ayeuna ibu bapak sok sanaos terang ka ieu musholah, tetap penting ayeuna urang teh di dieu statusna tamu. Sementara menurut keterangan ad-duyuf kal mait, tamu eta seperti mait. Artina mait kumaha anu hirup, urang geh tamu kumaha cek panitia bae. Lamun cek panitia nangtung, cek panitia diuk, tapi lamun ibu jeung bapak hayang kiih mah adulah kumaha cek panitia kiih bae sorangan. Nu mantap wayahna lamun ngaji tacan beres ulah waka aya nu balik. Pokona lamun ngaji tacan beres geus aya nu balik, urang kompak dak haruan, nu kitulah nu disebut mait lempang. Mait lempang cek budak rarangkas mah bobongkong. Komok lamun lempangna bari ngaji berkat, nu kitulah nu disebut bobongkong kejo. Siap urang ngaji siap. Mugia naon-naon ku urang disampaikan aya dina pitulung Allah jeung aya barokah ka urang sadaya, amin. Nu tadina tilok ngaji beres dina acara sing mudah-mudahan rajin ngajina. Nu tadina tilok salat beres dina acara sing mudah-mudahan rajin salatna, amin ya Allah ya Robbal ya Robbal. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah.
Sudah kita maklumi bahwasannya Isra wal Mi'raj termasuk salah satu amrun mungkinul wujud, satu perkara yang mungkin saja adanya. Amrun mungkinul wuku, satu perkara yang mungkin saja terjadi, bahkan sudah terjadi terhadap baginda Nabi atas dasar kekuasaan Allah Subhanahu. Maka bagi kita muslimin muslimat, mukminin mukminat diwajibkan percaya terhadap Isra wal Mi'raj. Karena barang siapa manusia yang tidak percaya terhadap Isra-nya Rasul, hukumnya kafir. Barang siapa manusia yang tidak percaya terhadap Mi'raj-nya Rasul, hukumnya fasik. Kenapa orang yang tidak percaya terhadap Isra-nya Rasul dicap kafir oleh agama? Karena barang siapa manusia yang tidak percaya terhadap Isra-nya Rasul, berarti dia sama saja tidak percaya terhadap Al-Quran. Maka barang siapa manusia yang tidak percaya terhadap Al-Quran, jangankan 30 juz, jangankan satu surat, jangankan satu ayat, sepotong ayat saja hati kita meragukan kebenaran Al-Quran, maka berubah status kita, muslim menjadi murtad, mukmin menjadi kafir. Na'udzubillahi min. Makanya saya tanya kepada ibu-ibu, percaya terhadap Isra-nya Rasul? Percaya? Ditanya kalau molototan, molotot si molotot sama iki coba pangkulan teke dia molotot deke sieun ulah. Percaya tah dengan Isra-nya Rasul? Sabener nama teu kudu ditanya. Penting ayeuna urang kumpul ngarayakeun Isra wal Mi'raj, ieu teh ngajadikeun bukti, ngajadikeun dalil bahwa urang kabehan percaya terhadap Isra-nya Rasul. Bahkan saking percaya-percayana, masya Allah, ibu-ibu budak dia penting ayeuna mah mani galulis alhamdulillah. Anu geulis mah atuh ngamenon bae. Tapi lamun ningali pameunteun mah Pak tingali ku bapak, masya Allah, ibu-ibu budak dieu wajah ahli surga, amin. Aduh tingali ku bapak pakaian ge rapi, nu ngora rapi, nu kolot rapi. Punten Pak, di lembur batur mah awewe make pakaian rapi doang kieu paling ge lamun rek ngajian ceramah doang. Di lembur batur ieu mah sarua. Waduh, ternyata kau menipu aku. Karena ngaji mah gagah geledak doang ustazah, jajal beres ngaji doang tarsan. Dalam peringatan Isra wal Mi'raj tertanam satu nilai-nilai keimanan terhadap Allah. Dalam peringatan Isra wal Mi'raj tertanam satu nilai-nilai keyakinan terhadap kekuasaan Allah. Dan Isra wal Mi'raj ini Pak, Bu, jikalau kita pikir pakai otak, gak bakalan sampai. Karena ini bukan urusan otak dan ini bukan urusan rasio. Bukan pakai otak kita membenarkan Isra wal Mi'raj, bukan pakai rasio kita meyakinkan Isra wal Mi'raj. Tetapi untuk membenarkan serta meyakinkan Isra wal Mi'raj hanyalah dengan keimanan serta keyakinan terhadap kekuasaan Allah Subhanahu. Masyarul muslimin wal muslimat rahimakumullah. Tadi kampung, tadi kota, yakin ibu-ibu nusok biasa ngaji mah pasti terangan bahwa nungaran Isra perjalanan baginda Nabi di Masjidil Haram ka Masjidil Haram ayana di Mekah. Ibu hayang ke Mekah, hayang munggah haji, hayang umroh, boga duitna, kasihan deh nyengir baik hari 30 duit. Tapi ulah leutik hate pantilang gitu ke Allah maha kawas. Sok sanajan ibu tegaduh artos, sok sanajan ibu tegaduh tanah jeung dijual, bisa teh Allah nunjukkeun kakawasana. Ibu-ibu budak dieu ka Mekah dibawa ku kelong keteper
dibawa ku kelong ke Mekah. Begitu beres hajian, beres umrohan, hayang balik kelong eueuh. Akhirnya tewak ku polisi pulangkeun ke Indonesia menang gelar haji sesa. Ayatnya haji sesa kelong. Bu, menurut keterangan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa eta teh lain beda desa, lain beda kecamatan, lain beda kabupaten, lain beda provinsi, tapi beda negara. Bahkan menurut keterangan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, lamun lempang suku atau make kendaraan nu ngaranna onta eta bisa mencapai 40 poe perjalanan. Sebab onta mah awakna jangkung, sukuna panjang, lempangna angel. Sakan deui sebab onta mah awakna jangkung, sukuna panjang, lempangna geus lamun aya ibu-ibu budak di awak jangkung suku panjang lempang angel berarti nu kitu turunan. Tapi bukan dengan di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, naik ke atasnya ke langit pertama, ke langit ketujuh Sidratil Muntaha, balik lagi ke Masjidil Haram. Waktunya relatif singkat. Menurut otak gak mungkin, menurut kebiasaan mana bisa. Kenapa bisa? Lumantah ibu bapak rahasia pertama Rasul di Isra dan di Mi'rajkan ini sebagai bentuk ujian keimanan. Karena ketika Rasul beres melaksanakan Isra wal Mi'raj, balik dari Isra wal Mi'raj, Rasul bercerita kepada umatnya begini, lamun cek budak ngorak zaman kuarima bla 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 bla, roba umatna anu terpercayain, bahkan kembali murtad anu kadina nyembah Allah wahdahu la syarikalah, berhubung menganggap Rasul berkata bohong, akhirnya kembali nyembah patung, nyembah tapekong, naudzubillahi min. Karena dicerna ku otak, tidak dicerna dengan keiman. Maka harapan orang sadaya penting ayeuna urang ngarayakeun Isra wal Mi'raj, mudah-mudahan ngajadikeun wasilah Allah tambah kemantapan iman dalam diri kita masing-masing. Amin ya robbal. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Banyak sekali hikmah dan pelajaran yang bisa kita petik dari peristiwa Isra wal Mi'raj untuk menempuh hidup dan kehidupan agar kita semua selamat dunia, selamat akhirat, agar kita semua bahagia dunia, bahagia akhirat. Perjalanan yang begitu jauh, panjang, waktunya relatif singkat. Haram Aqsa dinamakan alam nasut. Langit pertama sampai dengan langit ketujuh dinamakan alam malakut. Langit ketujuh ke atasnya Sidratil Muntaha dinamakan alam lahut. 3 alam tembus, waktunya relatif singkat. Menurut otak gak mungkin, menurut kebiasaan mana bisa. Kenapa bisa? Bahkan Rasul sukses dan selamat melaksanakan Isra wal Mi'raj. Apa sih rahasianya? Ternyata ibu bapak, rahasia kesuksesan Rasul melaksanakan Isra wal Mi'raj, rahasia Rasul keselamatan Isra wal Mi'raj adalah karena ternyata Isra wal Mi'raj bukan kemauan Rasul, akan tetapi kemauan Allah Subhanahu. Urang cokot pelajaran ibu urang ge, ibu bapak ayeuna di alam dunia sabenerna mah keur ngalaksanakeun perjalanan. Cuma bedana perjalanan urang mah di alam dunia ke alam kubur, di alam kubur ke alam akhirat. Nu mantap urang lamun hayang salamet dunia dan akhirat seperti selamatnya Rasul ketika melaksanakan Isra wal Mi'raj, maka hirup urang ulah cocok jeung sakahayang urang, tapi hirup urang kudu cocok jeung sakahayang Gusti. Lalu jadi pertanyaan ibu bapak, ieu kira-kira hirup urang geus cocok tacan jeung sakahayang Allah? Geus cocok tacan?
eta kapan budak Islam lamun ditanya mah dong nu heueuy sieun dia ka Allah wih atuh sieun dia tapi giliran Allah memanggil lewat muadzin hayya 'alas shalah nu ngopi ngopi nu ngobrol ngobrol nu molor bohong sieuna ka Allah nu mantak ibu bapak lamun urang hayang hirup salamet dunia dan akhirat bahagia dunia dan akhirat hirup urang ulah cocok jeung sakahayang urang tapi hirup urang kudu cocok jeung sakahayang Gusti Allah laksanakan perintahnya tinggalkan larangannya insya kan sesuai dengan tema nu ditulisku Ustaz Ujang meningkatkan ketakwaan dan kecintaan kepada Rasulullah sallallahu alaihi ngesirupnya lamun hayang bahagia salamet dunia dan akhirat sing takwa sing tunduk tumut ka Gusti Allah ngan ibu bapak hirup urang moal cocok jeung sakahayang Allah urang moal tunduk tumut ka Gusti Allah urang moal mampu ngalaksanakeun katakuan ka Allah lamun urang terang lamun urang teu nyaho kunci rahasiana naon si kunci rahasiana urang tingali perjalanan Isra wal Mi'raj Rasul sukses melaksanakan Isra wal Mi'raj Rasul selamat melaksanakan Isra wal Mi'raj padahal perjalanan Isra wal Mi'raj banyak sekali halangan dan rintangannya panggilan dunia panggilan Yahudi panggilan Nasrani akan tetapi Rasul sukses dan selamat melaksanakan Isra wal Mi'raj apa sih kunci rahasianya ternyata kunci rahasia kesuksesan Rasul melaksanakan Isra wal Mi'raj adalah karena sebelum berangkat melaksanakan Isra wal Mi'raj dada Rasul dibelah ku malaikat Jibril dada Rasul dibelah ku malaikat Mikail jeung malaikat anu sejenna hate Rasul dibersihan dina kotoran-kotoran hate ingat bukan berarti hate Rasul kotor ini pelajaran bagi kita umatnya setelah bersih hate nak diisi dengan keimanan diisi dengan keyakinan diisi dengan Islam diisi dengan ilmu pengetahuan hilim hikmah dan lain sebagainya geus di aya pelajaran ibu jeung bapak lamun hirup urang saeutik-saeutik hayang cocok jeung sakahayang Allah saeutik-saeutik hirup urang hayang tunduk tumut ka Allah saeutik-saeutik urang hayang bisa ngalaksanakeun katakuan ka Allah maka dada urang dada anak urang kudu dibelah di mana tempat melahna majelis taklim pondok pesantren etalah tempat-tempat jeung belah dada urang jeung belah dada anak-anak urang saha Jibril jeung Mikailna para ustad para kiai etalah Jibril jeung Mikail nu bakal melah dada urang nu bakal melah dada anak-anak urang nu bakal ngabersihan hate urang jeung anak urang supaya urang mampu melaksanakan Isra naon Isra hubungan manusia nu bakal ngeusian hate urang hate anak urang ku keimanan keyakinan ilmu pengetahuan supaya urang mampu Mi'raj apa Mi'raj hubungan jeung Gusti geus hikmah dina Isra wal Mi'raj teh lamun urang hayang salamet dunia dan akhirat seperti selamatnya Rasul melaksanakan Isra wal Mi'raj maka urang kolotna ulah jauh-jauh di majlis taklim anak urang ulah sampai ke di pasantrenkeun insya sebab jalan urang deket ka majlis taklim anak urang di pesantren eta bakal ngajadikeun wasilah urang paham agama sementara cekang dinawi ciri jelema nu bakal menang kaselamatan dunia dan akhirat pertama faqahahu fiddin eta jelema dibere pemahaman ilmu agama alhamdulillah sebab ibu bapak lamun jelema rek disalametkeun ku Gusti Allah mah pertama eta jelema bakal dipendahkeun jeung ilmu pengetahuan sanggeus pendak jeung ilmu pengetahuan ciri jelema nu rek bakal disalametkeun ku Gusti Allah mah dunya dan akhirat dadana bakal diberi jembar sehingga mampu menerima eta ilmu
Ketika dia mendengar ayat perintah, ciri jelema nu rek disalametkeun ku Gusti Allah mah nampi karena ayat perintah tersebut serta mempunyai rencana bahkan upaya kumaha carana urang bisa ngalaksanakeun perintah Allah. Bahkan ketika dia mendengar ayat larangan dari Allah, ciri jelema nu rek disalametkeun ku Gusti Allah mah nampi karena ayat larangan tersebut serta mempunyai rencana bahkan upaya kumaha carana urang kabehan bisa ninggalkeun larangan-larangan Gusti. Tapi realita umat Islam zaman ayeuna lamun ku urang ditingali ku kacamata Islam geus hancur sehancur-hancurna. Di mana mayoritas umat Islam zaman ayeuna ulah geus ngalaksanakeun ibadah, rencana ibadah nake tos teu aya. Ulah geus ngalaksanakeun pengajian, rencana ngaji nake tos teu aya. Ulah geus ngalaksanakeun salat, rencana salat nake tos teu aya. Naudzubillahi min. Lamun jelema ulah geus ngalaksanakeun ibadah, rencana nake tos teu aya, pasti ibu kepentinganna ngan ukur tilu teh. Apa yang tilu teh? Urusan mulut, urusan perut, jeung urusan handapeun perut. Naon eta kan? Kantong kanjut teh. Lamun jelema ulah geus ngalaksanakeun ibadah, rencanana ge geus eueuh pasti kepentinganna urusan mulut, urusan perut, jeung urusan handapeun sakalina dek make samping make peci paling ge aya dina tahlilan la ilaha illallah, la ilaha illallah. Salat isya mah henteu aya nu kitu di aya nu mana beungeutna. Sakalina dek dincak masjid, dincak musolah paling ge lamun aya tatangga paeh hiji hoir cair, hoir cair. Kadang-kadang jelema model kitu sok ngomongna nyaluntak bukuna mah pernah ngadenge. Jelema eta ka sholawat biasana 20.000 eta mah kabeneran mainna sial menang amplop khusus budak leutik. Begitu dibuka amplopna eusina 5.000. Cek panehna kumaha? Waduh, harga mai turun. Paeh-paeh amat dia teu gablek duit mah. Jelema zaman kuari ulah geus ngalaksanakeun ibadah, rencana ibadah nage tos teu aya. Naudzubillahi min. Naon si sababna jelema zaman ayeuna ulah geus ngalaksanakeun ibadah, rencana ibadah nage tos teu aya? Karena kosong pangeusi hatena, kosong tina keimanan, kosong tina keyakinan, jeung kosong tina ilmu pengetahuan. Padahal ibu bapak cekang jeung Nabi al-qalbu kalmali, hate eta ibarat raja. Setiap raja pasti ngagaduhan prajurit nu jadi bawahanana walahu junudun. Mana prajurit hate? Yeuh mata, ceuli, sungut, leungeun, suku, ieulah prajurit-prajurit hate. Faida solahal malik solahal junudu. Lamun bagus rajana maka yakin bagus pula prajurit-prajuritna. Artina lamun hate manusia bagus, aya keimanan, aya keyakinan, aya ilmu pengetahuan, maka yakin deudeuleuna bakal bagus, dedengeana bakal bagus, ucapanna bakal bagus, lengkahna bakal bagus, sesuai bagus hate. Tapi sabalikna waida pasadal malik pasadal junudu, lamun goreng rajana maka yakin goreng pula prajuritna. Lamun geblek presiden, kabinet menteri jeung aparatna bakal geblek sesuai geblek presiden. Betul. Mulai heuras aing teh dahar soalna. Hartina lamun hate manusia goreng kosong tina pangeusi, kosong tina keyakinan, kosong tina ilmu pengetahuan, maka yakin deudeuleuna bakal goreng, dedengana bakal goreng, ucapanna bakal goreng, bahkan lengkahna ge bakal goreng sesuai goreng hate. Hate anu sakitu penting kosong tina pangeusi, cek setan kamayangan.
sebab ibu bapak anu butuhun karena tempat lain ukur manusia baik. Setan ge sarua butuhun karena tempat ngeun, setan butuh karena tempat lain di lapangan, lain di sampalan, lain di Tegal, tapi dina jero hate manusia. Tiba heula setan neangan tempat jeung ngadrikeun palemburan ari kunaon hate manusia zaman ayeuna kosong tina pangeusih, kosong tina kayakinan, kosong tina ilmu pengetahuan, cek setan kamayangan. Akhirna setan ngalun asup ka jero hate manusia, 2 batalion sabari mamawa meteran. Hate manusia dikapling-kapling ku setan. Lamun hate manusia geus dikapling-kapling ku setan, maka hati manusia jadi lembur setan. Lamun hati manusia geus jadi lembur setan, maka lengkah setan. Sebab mulai tinggal lengkah lamun lain setan nu ditahna deudeuleuh lagi deudeuleuh setan. Sebab mulai kan kadeuleul lamun lain setan nu ditahna dedengeun setan. Sebab mulai kan ngadenge lamun lain setan nu ditah. Numantak wajar umat Islam zaman ayeuna kalakuan doang setan, sebab hatena dieusi ku setan. Numantak wajar sok loba aki-aki maledo pabudak setan doang dia. Karena rata-rata hati manusia zaman kuari dieusi ku setan. Ulah melotot na ka dieu. Itu setan ka urang melotot. Numandak ibu bapak satu acan hati urang, satu acan hati anak urang dieusi ku setan. Yuk deketan pengajian kolot na ulah jauh-jauh ke majlis taklim anak urang ulah sampai ke dipasantrenkeun insya. Kapan ieu tema diburi babari nyeun mah yuk tingkatkan ketakwaan kepada Allah. Mudah kita ucapkan tapi sulit untuk kita laksanakan, betul? Babari nulis nama yuk mari kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah. Doang nuheuh kepada mudah diucapkan tapi sulit untuk dilaksanakan. Ulahkeun jelema nu tilok salat, najan jelema rajin salatna tacan tangtu kaasupkeun jelema anu takwa. Naon sebabna? Karena teu saeutik jelema nu rajin salatna beres salat maksiatna jalan terus. Ieulah nu disebut STMJ, susu telur madu. Salat terus maksiat jalan. Heuh kapan ibu zaman kuari mah zaman singkatan. Doang pula dengarana Kiai Baim Jalaluddin, sok disingkat jadi Ki Baja. Jadi baja eta singkatan, bukan berarti unggah telas. Singkatan eta. Kepala desa sok disingkat jadi Kades. Wakil kepala desa sok disingkat jadi Wakades. Kepala dinas sok disingkat jadi Kadin. Wakil kepala dinas sok disingkat jadi Wakadin. Giliran kepala madrasah Kamad. Kamad aya. Wakil kepala madrasah Wakamad. Bahkan kuari aya mang ngetrend na Facebook, aya grup Facebook ngaranna Rojali. Apa itu Rojali? Ternyata singkatan dari rombongan janda liar. Nah, aya janda liar di dia. Ulahkeun urang mun tilok salat, bahkan jelema nu rajin salat na ibutan kaasupeun takwa. Sebab takwa eta ngajalankeun sagala perintah Allah. Takwa eta kudu ninggalkeun larangan-larangan Gusti. Bahkan lamun urang ningali keterangan dina kitab Al-Wafi sarah hadis arba'in, takwa adalah kata singkat namun penuh makna, mencakup hal-hal yang didatangkan oleh Islam. Pertama akidah, nu kadua ibadah, nu katilu muamalah, nu kaopat akhlak. Jadi ibu bapak lamun urang hayang kaasupkeun jelema-jelema takwa, pertama akidah kudu bagus, ibadah kudu bagus, muamalah kudu bagus, akhlakna ge kudu bagus. Sementara ibu bapak supaya akidah kurang bagus, ibadah kurang bagus, muamalah kurang bagus, akhlak kurang bagus, eta teh butuh tukang son. Sementara supaya akidah
kita teh butuh ketika orang ingin mengetahui siapa Allah, siapa Rasulullah. Bahkan ketika kita dengan anak kita ingin menambah keyakinan atas kemahabesaran Allah, maka wajib kita mengkaji ilmu tauhid, ilmu akidah. Bahkan cek Ibnu Ruslan, awalu wajibin alal insan ma'rifatul ilahi bistiqoni. Pertama kewajiban terhadap manusia ini sama halnya pendidikan pertama yang harus kita tanamkan untuk anak-anak kita, yaitu ilmu ma'rifat. Apa sih ma'rifat? Idrokun jajimun bihaitsu laisa ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasiun an dalilin. Apal tebu? Apal tebak? Di pengajian PAUD, pengajian pendidikan usia dini wujud kidam bako teh pengajian PAUD. Lamun geus aki-aki geus nini karak ngaji wujud kidam bako eta mah lain PAUD tapi PAUD. Pendidikan usia lan sugan kula mah arapal ibu dak di cungkra cengkeun make peci geuh. Coba orang barengan coba idrokun kurang bedas. Maksud kurang bedas volume suarana tingkatkeun. Irahade suara orang pakai ngaji, pakai ibadah ka Gusti Allah, alhamdulillah. Dimulai ujung ditu sampai ujung dia kabeh kompak ulah ayat nurutan kabeh nurutan. Idrokun jajimun bihaesu laisa ma'ahu tarodudun muwafiqun lil waqi'i nasiun andalilin. Balik deui maksud balik deui teh baca deui geus apal kaca. Untung aya rajaban, alhamdulillah. Sakali deui sing kompak. Idrokun jajimun bihaitsu laisa ma'ahu taradudun muwafiqun lil waqi'i nasiun andalilin. Apalkeun dasar nini dititah malah nitah deui. Emang gitu Pak, nini zaman kuari sok gagal fokus. Ieu kapan corona geus hampir 3 tahun jigana barokah doa di nini. Aya nini menang bantuan beas di RT. Cek nini teh ari ieu beas menang di mana? Cek RT bantuan corona didoakeun ku nini. Mudah-mudahan eta si corona panjang umur. Eta nu kitu ngaranna nini gagal aki-aki sarua Pak sok gagal fokus. Aya aki-aki ditanya ku pamuda ke ngeunahan keneh zaman Jokowi ngeunahan keneh zaman Soeharto. Eta aki-aki ngajawabna atuh ngeunahan keneh zaman Soeharto. Naon sebarna ki atuh heueuh pantun zaman Soeharto mah pamajikan aing ge ngora keneh. Jadi ibu bapak marifat menurut versi tauhid teh idrokun jajimun, pengetahuan yang pasti. Jadi iman orang ka Gusti Allah teh lain bangsa hayalan, lain sa, lain don, lain waham, tapi iman ka Gusti Allah kudu yakin 100% fa'lam annahu la ilaha illallah.
supaya orang jeung anak orang mengenal siapa Allah, bahkan ingin menambah keyakinan atas kemahabesaran Allah, maka orang jeung anak orang wajib mengkaji ilmu tauhid untuk memperbaiki hubungan kita dengan Allah. Salah satunya sholat 5 waktu, maka wajib kita mengkaji ilmu fikih bagian ibadah. Bahkan untuk memperbaiki hubungan kita dengan keluarga, anak, orang tua, suami dengan istri, maka wajib kita mengkaji ilmu fikih bagian ahwalu syakhsiyah. Bahkan untuk memperbaiki hubungan kita bermasyarakat, setiap hari kita melaksanakan transaksi jual beli, gadai menggadai, sewa menyewa, utang piutang, pinjam meminjam, maka wajib kita mengkaji ilmu fikih bagian muamalah. Bahkan untuk memperbaiki hubungan berbangsa dan bernegara, maka wajib kita mengkaji ilmu fikih bagian siasah, fikih politik, untuk mengetahui sanksi pidana bagi orang yang merugikan orang lain. Maka kita wajib mengkaji ilmu fikih bagian jinayat untuk membersihkan hati kita, membersihkan kolbu kita. Maka wajib kita mengkaji ilmu tasawuf. Tanpa ilmu tauhid, fikih, tasawuf, mustahil manusia akan mampu melaksanakan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Numantak wayahna hirup urang ulah jauh-jauh di majlis taklim, anak urang ulah sampai ke di pasantren ke insya. Sebab ia ibu bapak perjalanan orang di alam dunia ke alam kubur, banyak sekali halangan dan rintangan, seperti banyaknya halangan dan rintangan ketika Rasul melaksanakan Isra wal Mi'raj. Salah satu halangan rintangan ketika Rasul melaksanakan Isra wal Mi'raj, panggilan dunia Muhammad, Muhammad, Muhammad. Akan tetapi Rasul tidak menoleh sedikit pun. Apa demikian? Karena geus dibelah dana, geus diurusan hatekna ku malaikat Jibril jeung Mikail. Begitupun orang perjalanan orang di alam dunia ke alam kubur, panggilan dunia ayeuna geus dohir. Ngilut jeung teu ngilutna urang kana panggilan dunia tergantung pembelahan dada urang. Tapi lamun kurang ditingali ku kacamata Islam, terutama dalam perekonomian, ieu urang teh geus hancur sehancur-hancurna. Betul? Di mana zaman kuari ribawi merajalela, serba ribawi. Apalagi zaman sekarang, zaman bangkai, rumah disegel gara-gara bangke, suami istri cerai gara-gara bangke, bangkrut segala-gala gara-gara bangke naon? Bangke lili. Aya kadi aya. Bahkan Karangkasma aya bang emok sagala. Pinjem duit ka bank keliling 100.000 dibikeun ka urang. Pinjem duit ka bank keliling 100.000 dibikeun ka urang sabaraha? Duit lah ya. Dongna ieu salon-salon nangaridihan juga lagi. Suri main ngerasainnya kan ya. Tukang seks uang salon teh ulah komplain ngaridihan. Lamun orang ngidem duit bank keliling 100.000 dibikeun ka urang sabaraha? Tah nu nyamun 80 berarti pernah ya. Katipu ku kula. Lamun orang nginjem duit bank keliling 100.000 dibikeun ka urang 80.000 berarti 20%. Lamun orang nginjem duit bank keliling 100.000 dibikeun ka urang 80.000 berarti 10%. Catatan hutang tetap 100, unggal koe mayar 2.000 sampai lunas. Uang yang kita bayar lebih daripada uang yang kita pinjam. Pak Bu, itu riba talain, jauh das riba talain, kurang pedas riba talain, haram tante kunaon nginjem riba. Yakin tenu kora tenu kolot botok
lamun nu haram bisa jadi halal ku sebab butuh atuh menahan jasa pamuda jeung parawan can kawin pan dia kitu aja can kawin cek pamuda butuh mantap urang mah mudah-mudahan diberi jembar rezeki ku Gusti Allah amin jembaraban anak pamajikan supaya jadi ahli ibadah amin ya Allah ya robbal ibu bapak kebahagiaan teh lain dina harta kebahagiaan teh lain dina jabatan tapi kebahagiaan teh aya dina ridho Allah subhanahu harta dan jabatan hanyalah sekedar alat untuk meraih kebahagiaan nu aya dina ridho Allah contoh lauk aya di balong alatna aya di imah jejer jeung useup lauk lain dina jejer lauk lain dina useup tapi di alana lauk menggunakan jejer jeung begitupun bahagia aya dina ridho Allah alatna aya di imah duit pangkat bahagia lain dina duit bahagia lain dina pangkat tapi di alana bahagia nu aya dina karidho Allah nu boga duit ku duitna nu boga pangkat ku pangkatna tapi sayang seribu sayang umat Islam zaman ayeuna ulah keur nyokot kebahagiaan nu aya dina ridho Allah ku duit ku pangkat bahkan ketika niat duitna niat pangkatna geus eueuh dina aturan Allah sehingga ulah keur menang laukna jejer jeung useup ge teu gablek ulah keur menang bahagia alat gesan ngarehnya pun harta bakat jabatan geus eueuh dina aturan Allah nu mantak wajar munasabah umat Islam zaman ayeuna semakin loba pangkat semakin loba hartana semakin loba pakaiana semakin tinggi jabatana lain semakin bahagia malah semakin susah dan salah neangna kula ge gaduh kayakinan ieu bapak-bapak jeung ibu-ibu nu aya di dieu lamun ningali tina beungeutna kabeh ge karsarusah bener teu kacirina beungeutna pan ceuk Imam Ghazali ibu panggeus si hate eta sok numpak kana beungeut sementara tempat bungah jeung susah manusia ayana di jero hate lamun urang hayang terang jelema keur bungah atau bersusah dengan ting di beuteuna hayang nempo hatena tingali beungeutna bibir garing bubuk acak akan najan di sisiran ge angger ibu jelema keur susah maka ciri kersus padahal kata Allah bala tajrub taati bisababi rezeki ulah sampai anjeun ninggalkeun kataatan ka lain Gusti Allah disebabkan anjeun mencari rezeki lamun urang bapak ketika nyiar duit tepeduli halal haram yang penting ulah melaknati koro tepeduli tinggalkeun ngaji tepeduli tinggalkeun salat aucabtu alaika uqubah maka aing Gusti Allah bakal merek ka anjeun mang pirang-pirang siksaan di antara siksaan ka jelema ketika nyiar duit tepeduli halal haram yang penting ulah melaknati koro tepeduli tinggalkeun ngaji tepeduli tinggalkeun salat siksa pertama nu bakal diterima ku eta jelema bisa bae dilobakeun hartana dilegakeun pakaiana ngeun dilobakeun pula panyakitna naudzubillahi min ibu bu hayang teu dibere imah mewah hayang teu dibere mobil mewah ngeun ibu-ibu dibere penyakit stroke hartiannya najan imah bagus mobil bagus awak stroke ngeunah tante atawa bapak deh pak hayang teu dikawinkeun jeung awewe anu geulis hayang atuh sarua kula ge hayang setiap lalaki normal lamun ditanya hayang teu dikawinkeun jeung awewe anu geulis pasti ngajawabna hayang ngeun eta lalaki dibere penyakit peluh hartian nih najan pamajikan kurang opat bari jeung galeulis tapi bobogaan peluh hartian terang ibu peluh terang percis doang terong di leo ulah pes lamun cek budak santri mah lobe daging ngaleuyah di mana geus teu bisa ngadahar karena boga penyakit darah tinggi
gulana bakarung-karung di imah teu bisa ngarasakeun boga panyakit kencing manis, jengkol jeung peuteuy ambaleh di kebon, bahkan ambalayah di tengah imah tapi geus teu bisa ngadahar karena boga penyakit asam sendalna di teras Intan Permata teu bisa kapake karena boga penyakit rematik, rumah mewah, mobil mewah geus teu bisa ngarasakeun karena boga penyakit eta ibu siksa di Gusti Allah. Siksa Allah di dunia ibu bapak lain malaikat mau palu eta begesan jaga siksa urang di akhirat, tapi siksa Allah di dunia nisbat ka jelema anu kupurna geus teu tanggung. Fatahna alaihim abwab, pertama eta jelema bakal dibukakeun ribuan pintu keberhasilan ku Gusti Allah. Setiap langkahna jadi duit jeung duit nu mantak ibu bapak ulah aneh lamun di dieu aya jelema geblek ngaji teu daek, salat teu daek, ka kiai ngalunjak, ka kolot ngalunjak, maksiat teu beuki, tapi si eta kubabari niat duitna ngabadeg pakaianna, ibu jeung bapak ulah aneh eta jelema keur diangkat ku Gusti Allah, diangkat lain rek dimuliakeun, diangkat ku Gusti Allah rek dibandingkeun keun modal siap keuyeut hakan kudu mantang. Ibu, bu, urang nyengir sabarini baheula mah ibu kula kapan kelahiran mah kado mas Pandeglang lain budak rangkas kula nu mantap rada kaset eta baheula inget teh kula mah waktu kula sakola SD aya perek opat unpoy sok digunakeun ku kula nyaba ka bapak kolot kula anu dirangkas pitung nu kuari di imah ku kula eta baheula mah ibu penyakit kampung, maaf para nastiris paling ge cukup ku daun kaca piring beres, bener tante penyakit kampung sawan beureum nu paling bantar penyakit kampung naon bisul dina kelek eta kadang-kadang bisul ku tai ceuli ge cager baheula, bener tante. Tapi zaman kuari ibu budak kampung geus aneh, gedeng-gedeng rumah sakit, gedeng-gedeng rumah sakit, gedeng-gedeng rumah sakit, kunaon stroke, kunaon diabetes, kunaon hernia garis nyengkeheng turun bro. Naon sebabna tah da areuna geus terpeduli halal haram, yang penting ulah melaknati koro, terpeduli ninggalkeun ngaji, terpeduli ninggalkeun salat, yang penting menang do. Nu mantap lamun awak urang geringan bae atau keluarga urang, anak urang, salaki urang geringan bae, introspeksi diri Pak. Apakah susah yang kita alami merupakan ujian ti Gusti Allah? Apakah susah yang kita alami merupakan peringatan ti Gusti Allah? Diuji dan diperingati sarua pada nyerina ngeun beda obatna, seperti halnya nyeri hulu jeung nyeri beuteung sarua pada sedepna ngeun beda obatna. Lamun nyeri hulu biasana ku oskadon, lamun nyeri beuteung biasana ku tah menyebut promah enrostop pernah benjur ka jelema janyahoan karena pengalaman adalah guru yang terbaik. Diuji dan diperingati sarua pada nyerina ngeun beda obat. Lalu bagaimana cara introspeksi dirina? Pertama awak urang heulan Pak, apakah urang termasuk jelema anu taat atau jelema nu loba maksiat? Lamun urang kaasupkeun jelema nu taat tingali pamajikan urang. Apakah pamajikan urang termasuk jelema taat atau jelema nu loba maksiat? Lamun sarua jelema pamajikan urang termasuk jelema taat, nu terakhir tingali anak-anak urang. Lamun anak urang sarua termasuk jelema taat, berarti susah yang kita alami, sakit yang kita rasakan itu ujian dari Allah Subhanahu. Apa obatnya? Sabar. Jangan sampai kesusahan yang kita alami meninggalkan perintah Allah. Sabar, jangan sampai kesulitan yang kita hadapi menjerumuskan kita untuk bermaksiat kepada Allah. Serah diri, tawakal kepada Allah, seraya perbanyak doa
Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil. Insyaallah kumubaran ujian samodel gitu dengan cara sabar, loba tawakal, loba ngadoa ka Gusti Allah, bakal disalin ku Gusti Allah. Anu tadina susah ngajadi bunga, anu tadina gering ngajadi cager. Alhamdulillah. Tapi ketika orang introspeksi diri pak awak orang loba maksiat ka Allah, pamajikan orang loba maksiat ka Allah, anak-anak orang loba maksiat ke Allah, berarti susah yang kita alami, kesulitan yang kita hadapi itu bukan ujian dari Allah, melainkan sebaliknya peringatan dari Allah Subhanahu. Peringatan-peringatan eta sebenarnya nama siksa. Ngen siksa di alam dunia mah masih keneh bisa diubaran, nu mantak disalin ku ulama. Siksa di dunia mah jadi peringat. Apa obatnya? Cuma satu, tobat. Mah buat tobat apa sih yang dimaksud tobat? Menurut Al-Imam Ghazali, tobat eta balik deui, balik dina kotakan salah menuju kotakan benar. Hartina balik tina tilok ngaji, kuari rajin ngaji, eta teh tobat. Balik tina tilok sholat, kuari rajin sholat, eta teh tobat. Balik tina korek kana marahan, eta teh tobat. Balik tina loba maksiat, ngeureunnan maksiat, balik jeung susul ku pengampunan. Astagfirullah, astagfirullah rabbal, astagfirullah minal, astagfirullah rabbal, astagfirullah minal. Sanggeus urang ngelombakeun istighfar ka Gusti Allah, mohon ampunan ka Gusti Allah, jangan lupa pula perbanyak doa. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Insyaallah kumubaran peringatan samodel kitu dengan cara taubat kembali ka jalan Allah, loba istighfar, loba ngadoa, bakal disalin ku Allah. Nu tadina susah ngajadi bunga, anu tadina gering ngajadi cager. Alhamdulillah. Panggilan dunia kuari geus dohir nileug jeung teu nyeleukna urang kana panggilan dunia tergantung pembelahan dada urang. Bahkan panggilan Yahudi geus dohir, panggilan Nasrani geus dohir. Rasul waktu itu tidak menoleh sedikit pun dengan panggilan Yahudi, tidak menoleh sedikit pun dengan panggilan Nasrani. Kenapa? Karena geus diulah dada. Nah, begitupun urang perjalanan di alam dunia ka alam kubur. Ayeuna panggilan Yahudi, panggilan Nasrani geus dohir, ngileuk jeung teu nyeleukna urang, ngileuk jeung teu nyeleukna anak urang kana panggilan Yahudi dan Nasrani. Tergantung pembelahan dada urang, tergantung pembelahan dada anak-anak urang. Tapi realita umat Islam zaman ayeuna, lamun ku urang ditingali ku kacamata Islam, anak-anak urang geus hancur sehancur-hancurna. Betul. KTP na KTP Islam, hirup di lingkungan Islam, tapi budaya Yahudi jeung Nasrani arara suka budak Islam. Betul. Kuhook ka anak, mau sampai ngulang tahunkeun anak, aing saharokeun anak aing di. Oh, udah enggak gas kapan ngieu kue tar banjing kekeplok teh. Happy birthday to you, happy birthday to you. Panjang juburnya, non kadal panjang juburnya. Bahkan dulu ekstrim dari indung kolotna titah niup lilin, begitu lilin ditiup lain parut malah untuk coplok. Panggilan Yahudi jeung Nasrani geus dohir. Bahkan kamari tahun baru 1 Januari nu ngarayakeun dolomana budak Islam ta budak Kristen. Budak Islam ta budak Kristen. Budak Islam
Kebenaran Bapak kula boga baturan jaro samanto di pantai Carita. Tanggal 3 Desember kula nelpon kasih jaro roh ayeuna geus bedug dohor jigana pantai Carita pinuhnya kumaha kasih jaro betat ulah kedua cidohor di isu pantai Carita geus pinuh bisi ustad teu percaya toong ka dieu cek kula jeung juri aing naon kitu. Lamun beungeut dia mah jaro pantes bae. Laju eta jaro naon sih dilakukan ku umat Islam ketika merayakan tahun baru 1 Januari cek si jaro tan lamun geus tengah penting menunjukkan jam 12 atau jam 00 eta nu boga motor dihirupan motorna digerung-gerung, nu boga mobil dihirupan mobilna digerung-gerung, nu boga motor dipencet klaksona, nu boga mobil dipencet klaksona, bahkan nu boga kabogoh dipencet klaksona. Hantem cenata eta darder dor jelema nembakan langit belum pedasan, betul? Ibu ulahkeun pantai Carita identikna tempat maksiat alun-alun Rangkas Pandeglang pinuh baheula kula rek noong jelema gering di rumah sakit Aji Darbo pas jembatan keong tah balik deui ku polisi diperboden sebab keur ngamankeun jelema-jelema ngarayakeun tahun baru. Hebat kapan pamuda-pamuda orang jeung parawan rek ngarayakeun tahun baru berangkat ka Bagedur, berangkat ka pantai Carita, beres dohor berangkat, asar lewat, maghrib lewat, isya lewat, menunggu jam 12 malam. Padahal ngaku cinta ka Rasul, jam 12 penting ke kapan urang disunahkeun loba zikir ka Allah, loba bertafakur, merenung atas kemahabesaran Allah, tapi tingali malam tahun baru anak-anak urang bakar-bakar petasan, tiup-tiup trompet, bahkan dulu aneh zaman ayeuna sagede nini-nini hayang ngarayakeun tahun baru. Hanteman kapan eta nini niupan trompet teu sadar eta trompet moyokan awak manehana sorangan peot. Kadang-kadang melihat lau puluhan kilo, melihat kotok puluhan ekor jeung bakar-bakar, betul? Beak ratusan bahkan jutaan jeung meuli petasan, tapi giliran nyin berkat jeung rajaban masya Allah lauk teri di jaketan, betul? Kadang saya ingin bertanya, wahai ikan teri, apakah kamu sedang katirisan? Aduh nyin berkat rajab jeung lauk teri di jaketan dibawa kamu sholat jeung ngariung teu nyaho anak nage ngilu ngariung beunang deui ku anak. Begitu balik ka imah tanya ke imah, ceng mana berkat, pas dibuka waduh ceng balik deui. Hebat tuh Yahudi dan Nasrani ibu saeutik-saeutik ngancurkeun iman umat Islam. Oh, Yahudi dan Nasrani ngancurkeun iman umat Islam, lain dipaehan kiaina, lain dipaehan santri ustadzna, tapi saeutik-saeutik dikikis habis iman umat Islam ku gaya hidup fashion dan lain sebagainya. Kebenaran ibu kula sok ngaos di Jakarta. Jakarta Barat, Kecamatan Tambora, Kelurahan Jembatan Besi, mayoritas di Jembatan Besi budak Rangkas, budak Pandeglang. Eta budak Rangkas, budak Pandeglang nu aya di Jembatan Besi, parawana gawe konveksi, pabudada gawe sablon. Eta parawan budak Rangkas, budak Pandeglang nu aya di Jembatan Besi, pakaian anak geus saru jeung bosna, pakaian anak saru jeung budak Cina, kadang-kadang make celana di atas lutut sejengkal, dideuleu serba salah, dideuleu doraka teu dideuleu. Lamun cek bapa mubajir, tapi lamun cek aki-aki mah kadang-kadang celik untuk ibu untuk make behel, make kawat. Babasaan nurutan budak Amerika, neng budak Amerika untuk make behel, make kawat, pantas hiji jelema kafir, nu kadua dahareuna ge hamburger Pizza Hut, budak dia untuk make behel, dahareuna masya Allah genjer, untuk nyelap sih ya genjer karena behel. Iya ibu orang nyengirna sabari me, ulahkeun urang tilok salat tilok ngaji. Najan urang rajin sholatna, rajin ngajina, tapi urang ikhlas ridho ningali anak parawan urang ngumbar-ngumbar aurat,
dayus. Ridho bil maksiati dayus, ridho karena kemaksiatan dayus hukumna. Anti haramun ala dayus, surga diharamkan bagi orang-orang yang dayus. Na'udzubillahi min. Belum lagi anak-anak orang ibu dijajah dengan teknologi, di mana anak orang sibuk dengan IT, sibuk dengan teknologi. Anak-anak orang dijajah dengan yang namanya Facebook. Betul? Ibu terang Facebook, tulisanna pace bohong, tinggal nambahan huruf al jeung huruf u, lupa bohong. Lumantak pamuda parawan anjeun lamun tacan cukup keimanan, tacan cukup ilmu pengetahuan, ulah sok wani-wani main Facebook. Sebab ibu bapak perjinahan merajalela gara-gara lewat Facebook, perselingkuhan merajalela gara-gara lewat atau kumaha perjinahan teu merajalela saumuran SMP di zaman ayeuna lamun bobogohan manggil kata bogohna papi mami, ayah bunda, umi abi. Kadang-kadang eta lalakina SMS kabikarna, cayang udah makan apa belum. Makannya yang gede ya, karena AA kagak mau punya pacar yang awakna kurung. Dibales di gua wena, alhamdulillah AA udah. Makasih ya atas perhatiannya, tungtungnya I miss you. Nawaran dahar sakali, dicium nage sakali. Begitu bedug dohor eta lalakina SMS deui, cayang jangan lupa colat ya, colat nyebut nage. Kagak mau ya punya pacar yang berani ninggalin colat. Tahu nggak kenapa? Kalau colat saja ditinggalin, apalagi AA mantap. Udah mau cager sih geblek. Lanjut dibalas tipu awewena, alhamdulillah AA udah nih lagi sujud ya. Kersujud SMS, kersujud selfie, innalillahi wa inna ilaihi. Gara-gara HP anak kurang malas karena ngaji. Betul? Gara-gara HP anak kurang malas karena sholat, innalillahi wa inna ilaihi. Lumantak wayahna kanu ngora-ngora anjeun kudu bisa ngatur waktu. Wancina ngaji-ngaji, wancina sholat-sholat, wancina ulin-un. Dengekeun khusus kanu ngora, menangislah kau di masa muda, kelak kau akan tertawa di masa tua. Artinya apa? Masa muda kita gunakan untuk belajar, untuk mengaji. Masa tua kita akan memetik kebahagiaan, alhamdulillah. Tapi sebaliknya, tertawalah kau di masa muda, kelak kau akan menangis di masa tua. Artinya apa? Masa muda kita gunakan hanya bermain sia-sia, masa tua kita akan memetik buah kecelakaan dan kesengsaraan. Na'udzubillahi min. Lumantak wayana silahkan pamuda gabogan HP, tapi anjeun silahkan kudu bisa ngatur waktu. Wancina ngaji-ngaji, wancina sholat. Ieu kapan musola nu sakitu bagusna, lamun pamuda nu ngurus pan mantep, dimulai nu adan pan hebat. Allahu akbar, Allahu akbar. Cek ibu-ibu sahadat kita nu adan. Ieu tah suara seeta teh eta, suara saha teh? Suara kula. Sarua teh kula ke sok ada. Tuh Ustaz Ujang nu pernah silaturahmi ka imah kula, memeh imah kula aya musola, pinggir imah kula aya sawah, nu mantak kula lain sombong, rumah kula mewah mepet ka sawah. Tanya tak percaya kula. Kebeneran keur aya di lembur waktu dohor sampai keur adan Allahu akbar, Allah. Lamun kula nu adan nu di sawah hanjat kabeh, leungeun kokobok, suku bebersih, dahar plek sare. Aya pamuda nu adan hebat.
Pamuda nu ngaji mantep lamun geus kolot dek ngaji teu hebat teu naon, tapi pamuda pantaran kitu tuh meujeuh loba ka beuki, meujeuh loba ka hayang, sagala mendukung, duit aya, motor aya, tapi manehna bisa ngaran hawa nafsuna wajib ngaji ieu mah wajib salat ieu mah eta pamuda nu hebat doang. Penting ayeuna yakin pamuda di dieu hebat kabeh, amin ya robbal. Panggilan dunia, panggilan Yahudi, panggilan Nasrani ayeuna geus dohir. Nyileuk jeung teu nyileukna urang kana panggilan dunia, nyileuk jeung teu nyileukna anak-anak urang kana panggilan Yahudi jeung Nasrani, tergantung pembelahan dada urang. Nu mantap lamun urang hayang salamet dunia dan akhirat seperti selamatnya Rasul melaksanakan Isra wal Mi'raj, maka urang hirupna ulah jauh-jauh ka majlis taklim, anak urang ulah sampai teu dipasareunkeun karena dengan ngaji bakal ngajadikeun wasilah urang paham kana agama. Ketika urang geus paham kana agama ngajadikeun wasilah saeutik-saeutik urang bakal boga rasa sieun ka Gusti Allah. Ketika urang geus boga rasa sieun ka Allah, saeutik-saeutik urang bakal ridho kana hukum-hukum Allah. Ketika urang geus ridho kana hukum-hukum Allah, maka Allah ge bakal mika ridho ka urang. Jeung di mana urang geus menang ridho di Gusti Allah, maka urang kabehan bakal menang kaselamatan, maka urang kabehan bakal menang kebahagiaan baik dunia maupun akhirat. Nu mantak wajar munasabah, man arada dunya fa alaihi bil ilmi, man arada al akhirah fa alaihi bil ilmi, man arada huma fa alaihi bil ilmi. Kalau kau ingin bahagia di dunia yaitu dengan ilmu, kalau kau ingin bahagia di akhirat yaitu dengan ilmu. Bahkan jikalau kau ingin bahagia dunia dan akhirat yaitu dengan ilmu. Ayo sadulur tongnya velekeun karena wajibna talabul ilmi supaya pada iman tauhidna bagja hirupna mulia mautna bagja hirupna mulia mautna. Ya Rasul salamun alaik ya rafi'asa adfanta ya jiratal alami ya ugainal judi wal ya ugainal judi wal. Nu ngaran soleh bagus hatena, bagus amalna, hade akhlakna, akur jeung dulur, akur jeung batur, kusabab cukup sari ilmuna, kusabab cukup sari ilmuna. Ya Rasul salamun alaik ya rafi'asa adfanta ya jiratal alami ya ugainal judi wal ya ugainal judi wal. Ayo ngamalkeun ilmu agama Allah nu bakal ngangkat derajatna sanajan hina cara dhahirna ananging mulia mungguh Allahna, ananging mulia maqam derajatna. Ya Rasul
غين الجود يا غين الجود hirupna ayem hantena tentrem ku sabab mantap iman Islamna sabar narima najan pas-pasan kabeh tinakdir tina pangeran kabeh tinakdir tina pangeran ya Rasul salamun alaik ya rafi'asa aghfalta ya jirantal alami ya غين الجود يا غين الجود والمنمى وإيمان di akhir hayatna moal kasasaruh jeung sukmana diganjar Allah surga tempatna husnul khatimah eta ngaranna husnul khatimah eta ngaranna ya Rasul salamun alaik ya rafi'asa aghfalta ya jirantal alami ya غين الجود يا غين الجود يا غين الجود يا غين الجود Lestari sampai subuh karumi bah. Mudah-mudahan acara orang dibarokahkan ke Allah Subhanahu wa taala. Amin. Tadi nanti lok ngaji beresin acara simpang mudah-mudahan rajin ngajina. Tadi nanti lok sholat beres acara mudah-mudahan rajin sholat. Nah amin ya Allah ya Robbal. Mungkin itu saja yang dapat saya sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Usikum wa nafsi bitaqullah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.